memperhimpit negara, wa tauhinil amni, melemahkan keamanan yang paling ditakutkan, wa hadmin nizam, runtuhnya tatanan yang ada. Ngomong amar bil ma'ruf tapi negara revolusi. Naudzubillahi min. Indonesia jangan diacak-acak. Yang mendeklarasikan Pancasila siapa? Hasyim Asy'ari. Murid siapa? Murid Syekh Khalil Bangkalan. Syekh Khalil Bangkalan murid siapa? Murid Syekh Nawawi. Kuari datang ngomongkan syariah, hari itu Syekh Khalil Bangkalan teh nyahoan karena syariah. Jawab. Kuari darah datang ngomongkan bab syariah, hari itu Hasyim Asy'ari teh nyahoan karena syariah. Wali Hasyim Asy'ari. Betul. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih kurang kompak. Bapak-bapak nu ngajawab salam didoakeun ku kula sing bisa karawin deui. Amin. Ibu-ibu nu ngajawab salam mudah-mudahan suaminya enggak kawin lagi, Bu. Amin. Pemuda dan pemudi yang belum dapat jodoh nu ngajawab salam sing gerak-gerak menang jodoh. Amin. Sekali lagi saya ulangi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lumayan bapak-bapak menggelegar terdengar yakin boga kahayang anu anyar akur ibu-ibu geh kuari mah rada kadenge doangna sieunun ngan anu jelas mah pamuda jeung pamudi menggelegar terdengar sampai ke atas langit doangna geus aratul kabeh berat kahandap di budak dieu. Cuman yang perlu diketahui dalam hal ini, bahasa salam bukan hanya sekedar kata basa-basi. Bahasa salam bukan hanya sekedar penghias kata. Selebihnya daripada itu, bahasa salam adalah merupakan daripada mata rantai cabang-cabang keimanan yang jumlahnya bid'un wa sab'una syu'batan, sebagaimana tertulis dan termaktub dalam kitab komik Tubyan bahwa cabang iman itu 77 diantaranya salam. Bahkan lafaz assalam ini termasuk daripada salah satu asma Allah. Allah berfirman dalam Al-Quran, Bismillahilladzi la yadurru ma'asmi syai'un ila akhiril ayat. Dengan asma Allah alladzi la yadurru, yang tidak ada satupun memberikan kita madarat, memberikan kita bahaya di langit maupun yang ada di bumi, bila mana kita disertai dengan asma Allah. Makanya asma Allah sok pakai wapak kata ku santri jeung ku ustad mah bener dah. Alhamdulillahilladzi khassana bil bayan wa ja'alana minal faizina biturin ni'am, wassalatu wassalamu ala waladi adnan sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi dawil ilmi wal irfan. Amma ba'du, qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Azim tabarrukan bi dzikri li anna dzatal Qur'an yunawwaru bi nurillah al muwafaqah fi hadzal syahri. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna iddatasy syuhuri 'indallahi 12 syahran fi kitabillah yauma khalaqas samawati wal ardh minha arba'atul hurum dzalika dinul qayyim ila akhiril ayat. Wa qala fi ayatin ukhra al muwafaqah bi hadhil walimah subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram
ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina ila akhiril ayat. Wa qala nabiyyuna Muhammad wa qala nabiyyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, in aradtumur rohah waqtal maut minal atsyi wan najah minasyaitan wal khuruj ma'al iman fahtarimu hadhihi syuhur kullaha bikasratis syiyam wan nadmi ala ma salafa minal atham wadhkuru khaliqal anam tadkhulu jannata rabbikum bisalam. Shadaqallahul azim wa shadaqa rasuluhul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidina wasyakirina walhamdulillahi rabbil alamin. Hadratul mukarram wal muazzam yang saya hormati, para alimil ulama, para kiai, para asatid, guru-guru kita kesepuhan setempat yang masing-masing sudah mendapatkan amanah dan kemuliaan dari Allah Subhanahu wa taala, yang mudah-mudahan para guru, para ustadz, para kiai kesepuhan kita Allah selalu dan selalu menambahkan kemuliaannya. Amin. Amin. Siang doakeun kiai hese-hese teuing pangrasaing. Ogah aing balik deui ah. Mudah-mudahan para guru, para kiai, para ustadz kita Allah nambih kemuliaanana. Amin. Ulah bari molotot dia santai bae kunaon. Tambah barokah panjang umurna. Amin. Tambah kuat istiqomahna, tambah pemahaman ilmuna, tambah manfaat ilmuna, khusus buat beliau-beliau, umumnya kita semua sebagai masyarakat murid maupun santrinya. Amin ya Allah ya Rabbal. Anu terakhir tambah pamajikana, anu terakhir tambah pamajikana. Bapak-bapak setuju? Bapak-bapak setuju? Ibu-ibu? Ente cenah ge Pak. Isteuing doa nu terakhir mah ulah diteruskeun buah-buah aing balik mobil aing di demo dicegat ku ibu-ibu. Nu penting nu tadi bae. Mudah-mudahan para guru, para ustadz, para kiai kita Allah selalu menambahkan kemanfaatan ilmunya khusus buat dirinya, umumnya kita semua sebagai masyarakat murid maupun santri dan juga jemaahnya. Amin ya Allah ya Rabbal. Dan juga tidak lupa yang saya hormati aparatur pemerintah dari tingkat desa, Bapak Lurah yang saya hormati, Bapak RW, RT-nya dari masing-masing tempat yang berkumpul di Hablah Mubarakah, kita doakan bersama-sama dengan pangkat dan amanah yang telah Allah berikan kepada Bapak Lurah, Bapak RW, Bapak RT, semuanya. Karena di hadapan Allah akan membankan untuk ditanggung jawabkan. RW satu ke RW-an, RT satu ke RT-an, lurah satu kelurahan. Karena semakin banyak amanah yang kita emban dalam dunia ini, maka semakin banyak pula tanggung jawab kita di hadapan Allah Subhanahu. Lamun jelema biasa teu ngaji, dosana urusan pribadi, paling dituntut ku anak jeung pamajikan. Tapi lamun RT teu ngaji, ulah gagabah dia teh. Mana si RT? Ari kitu lamun jelema biasa teu ngaji urusan doraka pribadi dituntut ku anak jeung pamajikan, tapi lamun RW teu ngaji ulah gagabah dia we. Mana si RW? Iya, jelema biasa mah teu ngaji dituntut ku anak doang jeung ku pamajikan. Bener teu Pak? Tapi lamun lurah teu ngaji ulah gagabah siara. Geus mata kurang doakeun babarengan. Mudah-mudahan Bapak Lurah, Bapak RW, Bapak RT kita dalam rangka melaksanakan tugasnya, langkah demi langkahnya Allah hitung sebagai amal ibadah. Amin. Dan juga kepemimpinannya berhasil di segala komponen maupun di segala bidang. Laksana kepemimpinannya Kangjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya Allah ya Rabbal. Dan juga tidak lupa yang saya hormati bapak-bapak, ibu-ibu, pemuda dan pemudi hempak merbayaksa kumpul na tempatan dalam rangka ngaijabah uleman bapak para panitia, sehingga kita dapat berkumpul di tempat ini dalam rangka memperingati Isra wal Mi'rajnya Kangjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mudah-mudahan langkah demi langkah kita dari rumahnya masing-masing, setiap langkahnya Allah hitung sebagai amal ibadah. Amin. Datang ke sini duduknya Allah nilai ibadah. Amin. Pendengaran kita, penglihatan kita, napas kita semuanya Allah nilai ibadah. Amin.
Mudah-mudahan ya Allah haliyah fi'liyah kita pada malam hari ini disaksikan dengan malaikat Allah semuanya Allah nilai sebagai amal ibadah, bahkan ngajadikeun wasilah urang sadayana bisa asup kana surga anak Allah subhanahu. Amin ya Allah ya Rabbal. Minumnya Allah nilai ibadah, amin. Biarkan aku anak ulah disasakeun ibadah sia. Makannya juga ibadah, amin. Beakeun boluna dah ulah disasakeun ibadah dia eta. Mudah-mudahan ya Allah haliyah fi'liyah penglihatan pendengaran kita semuanya pada malam hari ini Allah nilai sebagai amal ibadah, amin ya Rabbal. Dan juga tidak lupa yang saya hormati sahibil wasilah Ustaz Najmuddin. Saya ini kenal beliau itu sudah 5 tahun. Waktu itu saya ceramah di mana Ustaz? Di Malang Nengah pada waktu itu ya. Sampai alhamdulillah saya dibawa ke sini udah 4 kali Pak. Udah 4 kali kabeneran di kuari boga kolot dari Abah Haji Bujang ka kuari. Alhamdulillah. Mudah-mudahan orang doakeun kolot urang Abah Haji Bujang dan juga ustadz kita, umumnya ustadz-ustadz yang lain, semoga Allah berikan kekuatan dalam melaksanakan istiqomahnya, amin. Yang punya harta istiqomah dalam sodakohnya, amin. Yang punya ilmu istiqomah dalam ilmunya, amin. Yang punya pangkat juga istiqomah dalam pangkatnya, amin. Karena apapun yang ada dalam diri kita itu semuanya jadi ladang pahala buat kita semuanya, amin ya Allah ya Rabbal. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, dalam pertemuan kita pada malam hari ini mungkin tidak ada kata yang pantas untuk kita ucapkan, hanyalah panjatan puja yang menjadi penghias rasa. Kita sanjungkan kepada Zat Allah yang Maha Kuasa, yang murbeng jagat alam raya. Puji yang menjadi penghias hati kita sanjungkan kepada Zat Allah Rabbul Izzati yang Maha Sejati, yang telah memberikan kita nikmat iman, nikmat Islam, ihsan, dan diiringi dengan nikmat sehat wal afiyah. Dan alhamdulillah sabab wasilah nikmat sehat wal afiyah kita semua dapat berkumpul di tempat ini dalam rangka memperingati Isra wal Mi'rajnya Kangjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan juga di sini diundang beberapa para guru, para ustadz, para alimil ulama, dan juga saya datang jauh-jauh dari Pandeglang sehingga datang ke tempat ini punya tugas untuk tausiah cek bahasa gagah nama atau ceramah cek bahasa gagah nama ngan ustad cek gula tapi lain cek ulama. Takrib ceramah jeung takrib ngaji jelas berbeda. Sebab ceramah mah ngaji resep, resiko penceramah lamun teresep teu laku dia di mana-mana ge. Bener teu? Bener teu? Beda jeung ngaji. Ari ngaji mah dek resep rek teresep rukun wudu can bereskeun rukun wudu ngaranna ge ngaji. Ari ngaji mah pokona mah rek resep rukun salat can bereskeun rukun salat ngaranna ge ngaji. Ieu mah siar. Ari siar mah mustamilun ala jami'il kul, mencakup kepada keseluruhan. Sebab nu ngahadiran ceramah nu ngadenge siar ngejelok salat aya aing ge nyaho. Bener teu? Bener teu? Nu edan aya, benar. Nu cager aya, benar. Nu gering aya, benar. Bahkan ditelok ke masjid ge dia ngadenge ceramah mah resep bae, bener teu? Bener teu? Beda palurah jeung pangajian. Aringaran pangajian rutin teu bapak-bapana teu ibu-ibuna teu pamudana beungeutna di ditu aing mah di Pandeglang beungeutna eta dia tadi parosaing. Di ditu aing mah ngomong di Pandeglang. Di dieu kumaha di dia? Heuy, di dieu kumaha di dia? Di ditu Pak anu ngaran pangajian rutin teu bapak-bapana teu ibu-ibuna anu ngaran pangajian rutin beungeutna eta dia tadi parosaing mah. Di dieu kumaha di dia? Di dieu kumaha? Sarwa bae kajen teu ngomongna kawin kaciri dia ditulak kaji memakai pece ke parareton teu tuh. Ulah dihadekeun dia polong poin tambah kaciri bae saya tambah pot joget oge teu tuh. Ieu mah ngaji hiburan. Ieu mah ngaji resep anu ngaran pangajian rutin palurah teu di mana-mana doang eta kajen aya 400 kakak sa-RT 500 kakak sa-RT nu ngaran ngaji rutin alah paling gedalapanan aing nyaho dia. Eta ge pemain lama. Bener tak? Ngaran doang pengajian pemuda. Persatuan Pemuda Karang Taruna. Nu ngajina mah huisan di Padelai. Di ditu aing mah di ditu di dieu mah mo. Di dieu mah mo. Moal beda kitu kabeh. Geus mantap ieu kajian ieu ngajina ngaji resep. Walaupun ini ngajinya ngaji hiburan, mudah-mudahan ya Allah ini menjadi sabab wasilah Allah turunkan taufik hidayah buat kita semuanya. Amin. Sekali lagi, walaupun ini ngajinya ngaji hiburan, ngajinya ngaji resep,
ngaji senang-senang. Mudah-mudahan ya Allah, mudah-mudahan ini menjadi sabab wasilah Allah turunkan taufik hidayah bikin urang sadayana. Amin ya Rabbal. Ditolok ngaji sing dek ngararaji geus ngadenge ceramah. Amin. Ditolok salat geus ngadenge ceramah mah derek salat. Amin. Anu salatna di imah bae geus ngadenge ceramah mah dek ka masjid salatna. Amin ya Rabbal. Karena disadari ataupun tidak, cek Kangjeng Nabi, al masjid baitul kullil mukminin, masjid itu rumahnya orang-orang yang beriman, masjid itu rumahnya orang-orang Islam. Tapi sayang dan ironisnya di zaman sekarang gak di kampung gak di kota ngabadak jelma Islam mentinyo ka imah. Bener tak? Bener tak? Al masjid baitul kullil mukminin, masjid itu rumahnya orang-orang yang beriman, masjid teh rumahna jelma Islam. Tapi sayang dan ironisnya di zaman kuari dari kampung dari kota ngabadak jelma Islam mentinyo ka imah. Bener tak? Bener tak? Hei, coba yang dek nanya eta jelema nu teu nyoka imah sok dadapangan dina trotoar jelema naon teh kitu eta? Jawab do kompak jelema naon? Jelema naon? Jelema edan. Lamun RT teh ka masjid berarti RT. RW na RW. Lurahna, masyarakatna, pamudana, muda isukan ganti yang ngaran kampung ngaranna kampung jelema. Di babak dia yang penting ya gerabah. Paling panitia lapor orang ke sisukan. Haji Ujang di mana tanu ceramah? Di pandai ke keluar di ondang di berita kan hate ceuk. Saburut teuing di ondang di teh teu aing bapak. Jaga semoga baraya aing di Haji Ujang. Tanyakan kana makolot ku sia heut ge jelema baheula malah teu nyoka imah sok digoro kana hulu seeng. Ih kana makolot tanyakeun ku sia. Jelema baheula lamun teu nyoka imah magrib teu balik sok digoro kana hulu. Bari nabuhan baskom jelema nonton kitu eta. Jelema naon? Jelema ku kelong berarti lamun RT telok ka masjid RT sesa. RW telok ka masjid RW sesa. Lurahna, pamudana, masyarakatna mulai isukan ganti yang ngaran kampung ngaranna kampung sesa. Sesa kelong rahimakumullah hari gitu. Terus makanya orang sakali deui kajian ieu ngaji hiburan, ngaji resep. Mudah-mudahan ya Allah ini menjadi sabab wasilah Allah turunkan taufik hidayah buat kita semuanya. Amin ya Rabbal. Pak, kenapa taufik hidayah selalu kita harapkan para hadirin semua? Di mana-mana setiap ngaji kita meminta taufik hidayah dan inayah, betul? Setelah sholat kita meminta taufik hidayah, betul? Kenapa taufik hidayah selalu kita harapkan hadirin semua? Karena ibadah tidak bisa diukur dengan postur tubuh. Walaupun ibarat kata otot kawat tulang besi, awakna jag-jag waringkas, budak keneh, lempang berkilo-kilo kuat, lempang bermil-mil kuat, tapi kadang-kadang musola, majlis taklim, masjid nak karacak imahna, can pernah ning. Ayo gitu di ayah. Ayah dong gitu ayah. Ibadah itu tidak bisa diukur dengan postur tubuh. Walaupun ibarat kata otot kawat tulang besi, awakna budak keneh, jag-jag waringkas, lempang berkilo-kilo kuat, maraton bermil-mil kuat, tapi kadang-kadang musola, majlis taklim, masjid nak karacak imahna, can pernah ning. Setan. Ayah dia gitu ayah. Ayah dia gitu ayah. Atuh matak diomongkeun ku ayah kan ciri. Terus mantak mudah-mudahan sakali deui ngajikeun sabab wasilah Allah nurkeun hidayah kana urang sadayana. Amin. Ngancek ulama ngarap-ngarap tapi hidayah Allah lain dina tempatna eta teh bakal nuaskeun kana hate. Lamun hate geus tuas moal sieun ku disingsieunan, lamun hate geus tuas moal bungah ku dibungah. Kajan ustaz kiai ngablak-blak ngomongkeun surga moal kabita ku surga, ngablak-blak ngomongkeun neraka moal kabita ku neraka. Lamun hate geus direpae sedengkeun cek ulama ngarap-ngarap kita taufik hidayah lain dina tempatna eta teh bakal nuaskeun kana hate. Deuleu urang tetangga urang, handai taulan, dulur urang, pamili urang kumaha lamun diajak ngaji. Alah ustaz ngajak ngaji kana aing mah geus diberi hidayah mah daek kana ngaji. Aya nu kitu aya. Aya nu kitu aya. Ustaz lah pengajian rutin dia tengah diumum-umumkeun aing ge nyaho. Kage aing geus diberi hidayah mah aing kage daek kana ngaji. Aya nu kitu aya. Aya nu kitu aya. Ya, dengekeun, nu tukang ngaji rutin tiap minggu belum tentu dapat hidayah. Betul? Yang tukang ngaji tiap bulan rutin belum tentu dapat hidayah. Betul? Santri 1 tahun, 2 tahun, 3 tahun, 10 tahun di pondok pesantren unggal poe ngaji can puguh menang hidayah. Betul? Ari tangkorak dia ngaji tilok naon tilok hayang hidayah. Polongo deui kitu mangarana.
Terus ya terus. Cicing mantuan mual dia. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Salawat beserta salamnya semoga selalu dan senantiasa Allah curahkan kepada junjungan kita baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mudah-mudahan rahmat beserta salamnya Allah limpahkan pula kepada para keluarganya, amin, dan juga kepada para sahabatnya, amin, umumnya muslimin muslimat dari Masrik sampai Maghrib, dari Sabang sampai Merauke, wabil khusus urang sadayana anukum patempatan anu kumpulna ieu patempatan sing mudah-mudahan Allah ngahujani urang ku rahmat sinareng salamna, amin ya Allah ya Rabbal. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, yang mana masyarakat di sini, pemuda-pemudi, para RT, Bapak Lurah, semua masyarakat berjibaku kompak sehingga terjadinya acara ini. Alhamdulillah, bahkan di 2 bulan keneh iya nage non karena musyawarah nage per imah sekian engke nyaho kikian di menang urunan dia. Iya hari gitu menang urun sab kikian ge nyaho aing teh make duit bener tak tendana make sound systemna make kuehna make dahareuna make minumanna make ngondang kiaina ih saya terdusun. Pak bu alhamdulillah barang abdi tukang ceramah kali-kali itu alhamdulillah loba dulur kolongo dia duit budak dia parasai atuh bukti naik boga dulur dia Abah Haji Ujang boga sembuh alhamdulillah loba duit dulur. Mudah-mudahan ya Allah pengorbanan masyarakat di sini kecil maupun besarnya, tenaganya, waktunya, semuanya berjibaku kompak sehingga terjadinya acara ini. Mudah-mudahan ya Allah pengorbanan masyarakat di sini ini menjadi wujud bukti cintana urang dia ka Kangjeng Nabi Muhammad, amin. Sekali lagi mudah-mudahan pengorbanan masyarakat di sini kecil maupun besarnya ini menjadi wujud bukti cintana urang dia ka Kangjeng Nabi Muhammad, amin. Kenapa saya berbicara cinta dengan pengorbanan? Karena cinta tanpa pengorbanan itu bohong, cinta tanpa perjuangan itu omong kosong, betul. Karena kalau kita sudah berani berkata cinta, berani berkata sayang, maka kita harus siap berkorban untuk seorang kekasih, betul. Bohong cinta tanpa perjuangan, bohong cinta tanpa pengorbanan, betul. Itu orang dia ngomongkan cinta Rasul, orang dia ngomongkan bogoh ka Rasulullah. 2 bulan keneh musyawarah lagi urunan tapi sampai ka kuari aya keneh can unas aja nyango. Ipan aing ngomong kali jadinya ieu udah ieu. Sekali lagi mudah-mudahan ya Allah ini menjadi wujud bukti cinta kita kepada Rasulullah, amin. Ya Rabbal, puncak kebahagiaan cinta adalah yuhsalul mar'u ma'aman ahabbah, bahwa seseorang akan dikumpulkan dengan orang-orang yang dicintainya. Mudah-mudahan perkumpulan kita di tempat ini, pengorbanan para panitia, para donasi, para donatur, mudah-mudahan ya Allah pengorbanannya ini menjadi wasilah bisa bertemu dengan Nabi Yuna Muhammad sallallahu alaihi. Cinta tanpa pengorbanan itu bohong, cinta tanpa perjuangan itu omong kosong, betul. Karena kalau kita sudah berani berkata cinta, berani berkata sayang, maka kita harus siap berkorban untuk seorang kekasih, betul. Tah tanyakeun tah kana pamuda tah ge kata pamuda geus gajihan geus loba duit barang geus boga duit ku indung dipenta coba ceng cenah mah minta duit 10.000 bedek nyeuseuk baju dia di kamar hareup mani geus pararau eta pamuda dipenta duit ku indungna kumaha basa eueuh modal kari itu. Coba mak, coba ceng cenah mak minta duit 10.000 bedek meuli sabun colek, deg meuli daya, deg nyeuseuk baju dia tadi kamar hareup mani geus parau. Awah mak cek aing awah cek. Teu tos eta. Barang menang 10 menit saya di WA boga-bogohna tring SMS WA. Barang di deuleu ka bogohna ayang beb. Beudeung. Ih, dia kuari masuk beban bae. Ayang beb langsung dibalas. "Ya beb, ada apa?" Cek ka bogohna, HP neng rusak. Tenang beb, engke ka ditu geus magrib. Waduh, eta pamuda geak dipenta duit 10.000 ku indung dan teu dibere. Geak beban ha kanu ka bogohna. Mana beb HP-na? Ieu urang kitu ye raga geus neng di beantosan.
reka konter heula. Datang ka konter. Mang, iya HP ka bogoh kula. Tah panghadekeun. Naonna ieu? Atuh ieu mah cenah touchscreen jeung LCD-na. Sabaraha? 500.000. Tenang. Nah. Uang 500.000 besar, betul. Tapi akan terasa kecil bila mana dikorbankan untuk seorang kekasih, betul. Uang 500.000 mahal, betul. Tapi akan terasa murah bila mana dikorbankan untuk seorang kekasih, betul. Makanya bohong cinta tanpa perjuangan, bohong cinta tanpa pengorbanan. Kalau kita benar-benar cinta dengan Rasulullah, maka kita harus yang berkorban untuk Rasulullah. Dibuktikan ke orang dia daek urunan rajaban. Alhamdulillah. Bari jeung aya nu canlun. Ayo kita nu canlunas aya. Ayo nu canlunas aya. Nu mana jelema nu mana udah coba. Mari kita lihat Pak Abu Ya'uji, bila mana beliau melaksanakan maulid, kerbau yang dia sembelih itu berapa? Sekali menyembelih itu 80, itu paling sedikit, kadang-kadang nyampe 100. Belum berasnya, coba bayangkan, belum amplopnya yang dia bagikan, berapa juta, berapa miliar yang dia habiskan untuk maulid, untuk rajaban. Kenapa? Terlalu dipaido. Karena kalau orang sudah dimabuk rasa cinta, uang yang segitu besar tidak lagi ada harganya. Betul? Betul. Orang dia ngomong ke cinta Rasul 200.000 3 bulan keneh teu lunas dia. Ih nyawan bae. Ya Allah ya Gusti. Panjang harapan, mudah-mudahan sekali deui cinta kita ini dibuktikan dengan perkumpulan ini. Mudah-mudahan ya Allah ini menjadi sabab wasilah kita semua dapat bertemu dengan Nabi Yuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya Allah ya Rabbal. Alhamdulillah, kalau saya lihat ini jemaah pacubal ku ibu-ibu, bapak-bapak mangan saeutik, ibu-ibu marame. Alhamdulillah. Pak Haji Ujang pokoknya nama ibu-ibu mau paling getol pengajian mah, bener tuh Bo? Bener tuh Bo? Nu kompak mah ibu-ibu mantap, ibu-ibu mah pengajian, ibu-ibu mah paguyuban arisan ngiridit ngahutang beget hutang kabeh deh. Ibu-ibu mau paling rajin. Di mana ayah pengajian eta Pak rame ku ibu-ibu. Alhamdulillah. Geus 40 tahun 40 kali ngeringkeun ceramah mulutna ge. Ibu-ibu. Di mana ayah ceramah rajab, ibu-ibu selalu datang rame ku ibu-ibu. Ka girang kalande, ka lor ka kidul, ka kaler ka barat. Di mana ayah pengajian rame ku ibu-ibu. Tapi aing mah aneh geus 60 tahun 60 kali ngeringkeun ceramah mulut, 60 kali ngeringkeun ceramah rajab. Tapi waktu molototan mah sia kana salaki. Molototan memang deuleu aing. Ayah nu kitu ayah nu kitu ayah ngaji rajin di mana-mana rame ku ibu-ibu, ngadengkeun ceramah rame ku ibu-ibu. Ari waktu molotot pun sita kana salaki, molototan memang deuleu aing mah. Aju kadang-kadang pernah hutang bang keliling teh tapi beja kana salaki, ujungna pasea. Di ditu aing mah ibu-ibu di ditu, di dieu mah mulai nu ngaku. Geus ya, makana kula mah yang memeh ngomong ka bapak-bapak, rek ngomong ka ibu-ibu, siap ngamalkeun Bu, siap. Siap ngamalkeun Bu, siap. Ya, oleh rajaban dia. Jang ibu siap ngamalkeun Bu, siap. Dengekeun. Jak salah satu keterangan kieu ya Bu, dengekeun. Ayyuma mra'atin, mana seorang wanita parosat li zaujiha yang memasrahkan hamparan untuk suaminya bi nafsiha dengan apa kerelaan hatinya. Ngan guru Ustaz Hainu maca bi nafsiha dengan wawangiannya. Jadi bagi seorang wanita yang mau tidur dengan istri dengan suaminya, menghamparkan tikar untuk suaminya dengan kerelaan hatinya, maka ulah sok molor dia. Lamun salaki can molor haram bikang HS heula, lamun salaki can HS memang HS tawaran heula. Bade tah henteu gitu. Cicing dia can umur dia can umur dia nyaon ca urusan bapak dia yeuh. Dengekeun. Ayyuma mra'atin, mana seorang wanita parosat li zaujiha yang memasrahkan dirinya kepada suaminya bi nafsiha dengan kerelaan hatinya, bi nafsiha dengan wawangian, dengan dandannya. Sia eta aya we dangdang de kondangan pan lain. Ari hees jeung salaki pake hutang pecat sabeula. Bari jeung loba teh reugitan teh.
laju pakai daster belel, barang dicium su salakina bau salap 88. Iya, modal kari itu tuh. Dengekan kudu dangdan heula, guru nama kieu dengekan ya boyo, dengekan salaki memeh datang sholat isya, ibu-ibu ke siap-siap di imah dangdan anu geulis gitu, pakai baju pang bagusna, tungguan salaki geus geulis teh dina pintu teh bari kieu beungar deukeut ka jalan nungguan salaki gitu bari kieu lah aduh kelar jasa. Begitu salakina datang ada istri nangis gelis dia, bagaimana kata suaminya, wow amazing, papa gitu dangdan dan gelis. Mamah teh beda dengan malam-malam yang lain, ku gelis-gelis teh penting ieu mah aduh bari ngimpen papa. Ya Allah, di alam ku salakina gelis barang rosa teh di alam kita nyengir coba. Barang nyengir salakina nganclok kabur kaget. Kunaon kitu bapak saking mamah geus geulisna. Heeh, dia ku geulis-geulis mah geulis, ngan barang dia nyengir cangkang jengkol nyelap na huntu dia. Geus ieu mah ngaji hiburan, tenang. Can ngomongkeun mi'raj. Ngahibur ibu-ibu lebih sik maloloreng lain naon dia. Ya Allah, ya Gusti, kudu nama dengekeun, Bu, dengekeun ya. Salaki memeh datang sholat isya, ibu-ibu geus siap-siap menyeduh susu sagelas. Susu sagelas, kopi sagel, kopi pahit Bu, nu kental, obat kuat dia eta. Itu percaya dia. Kopi sagelas, susu sagel. Kompak Bu, kopi sagelas, susu sagel. Kopi sagelas, susu sagel. Kunaon kitu Ustaz kudu aya kopi jeung susu. Bu, dengekeun. Ibu-ibu kudu hidang, ibu-ibu kudu ngarti. Salaki ibu teh anak lalaki beda jeung anak pikang. Anak pikang 2 tahun nyusu eureun, anak pikang 1 tahun setengah nyusu eureun. Tapi anak lalaki sampai ka kolot model kieu beuki kerek kana nyusu engke nyaho. Anak bikang Pak 2 tahun nyusu eureun, bener teu? Bener teu? Anak bikang 1 tahun setengah nyusu eureun, bener teu? Tapi anak lalaki sampai ka kolot ngaganyel meh eta mah begieun kana nyusu. Jawab Bu, bener teu Bu? Bener teu Bu? Bener cenah ge Pak tuh. Nu mana budak numpang bedasna tadi? Numpang bedasna salaki numpang gedekna teh budak. Ih si RW cenah. Ya Allah, ya Gusti. Awas, makana awas tak. Laju kumaha cenah Ustad? Lamun eta awewe dek nawaran kana salakina, HS jeung salakina ganjaran anu kahiji haramallah sadraha ala niron, bakal diharamkeun asup ka neraka da awewe anu dek nawaran kana salakina. Alhamdulillah. Tawaran heul. Ih cek bapak-bapak. Yes. Laju aya keneh henteu cenah Ustaz ganjarana aya anu kadua ganjarana kataballahu laha mi'atai hajjatin wa umratin, awewe nu dek nawaran kana salakina bakal diberi ganjaran 200 kali haji jeung umrohna. Alhamdulillah tawaran heul cek bapak-bapak ayeuna dugi engger balik ka kieu ye atuh keu da aing karek ngomong berkat aing dikurangan ke urusan ieu. Ya Allah, ya Gusti. Geus makana mudah-mudahan dengan adanya Isra Mi'raj, mudah-mudahan keluarga kita makin harmonis. Amin. Amin. Karena yang pertama kita persatuan, unit terkecil persatuan dalam rumah tangga. Setelah kita bisa mempersatukan rumah tangga, orang minimal orang naik saeutik bisa mempersatukan sa-RT. Setelah orang sa-RT bisa mempersatukan sa-RW. Setelah mempersatukan satu RW, orang bisa ngahijikeun sakelurahan. Insya ih Pak, lamun kurang dipikir-pikir eta heuh ge panggagah-gagahna eta palurah Indonesia. Panggagah-gagahna real Pak loh. Kalau kita berbicara Timur Tengah Pak, mereka satu bahasa, betul gak? Dari Saudi Arabia
Irak, Iran, Maroko, Mesir, Palestina, semuanya pakai bahasa Arab, betul? Sehingga ada istilah kata Liga agama didominasi oleh agama Islam, betul? Mereka satu agama, mereka satu bahasa, tapi di sana banyak negara, betul? Betul. Tapi lihat di Indonesia beda agama, betul? Di Indonesia beda bahasa, betul? Di Indonesia beda suku, betul? Di Indonesia beda pulau, hidup dalam berbagai beraneka ragam, tapi bisa hidup dalam satu negara. Mereka satu agama, satu bahasa, tapi banyak negara. Indonesia banyak suku, banyak pulau, tapi hidup dalam satu negara, betul? Alhamdulillah. Gitu. Karena Indonesia punya karamat wali, cenah Pak Lurah. Karamat wali cenah. Eta lamun urang ka Banten. Pak Lurah, urang ka Banten. Eta di Banten, Sultan Hasanuddin Banten Girang Mas Jong teh ka ditu aya kelenteng, betul kan? Dalam buku Bapak di Banten ternyata kelenteng itu lebih tua Pak daripada Banten. Nah, itu kelenteng berarti pernah hidup di masa Kesultanan Kesultanan Mari kita berpikir secara real. Andai kata Sultan Hasanuddin seorang wali, seorang ulama, dia juga merangkap sebagai penguasa. Andai kata Sultan Hasanuddin mau menghancurkan kelenteng itu, mampu tidak, saya tanya? Real, kenapa tidak? Ternyata sebelum jauh-jauh hari dari tokoh NKRI, dari Buddha, Hindu, Katolik merumuskan undang-undang penistaan agama, Quran sudah lebih dulu. Apa kata Allah? Wala tasubbul ladzina yad'una min dunillah, janganlah kalian semua mengolok-olok orang-orang yang tidak menyembah Allah. Bila mana kita olok-olok mereka, fayasubullah, maka mereka akan kembali mengolok-olok Allah, adwan, memusuhi bigori ilmin, tanpa pengetahuan. Ternyata undang-undang penistaan agama sudah ada dalam Al-Quran, betul? Inilah hebatnya Islam, makanya kita harus bangga menjadi orang Islam. Alhamdulillah. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita berbicara agama secara lugawi, secara bahasa, lagi ya. Ulang ya kana mikir ya. Baik. Coba ditukarkan coba. Aing poho deui. Kalau kita berbicara agama secara peribahasa adalah undang-undang. Agama itu undang. Sekali lagi, agama secara peribahasa adalah undang-undang, apapun bentuk agamanya. Kalau dia sudah menganut agama, maka dia harus dituntut dan patuh tunduk di bawah undang-undang agamanya, betul? Kristen adalah undang-undang bagi sang penganutnya. Bagi orang yang sudah menganut agama Kristen, maka dia pun dituntut untuk tunduk di bawah undang-undang Bible, di bawah undang-undang Kristen itu sendiri, betul? Begitu juga dengan agama Hindu, agama Katolik, agama Buddha, apapun bentuk agamanya. Kalau kita sudah menganut agama, maka kita dituntut untuk patuh dan tunduk di bawah undang-undang agamanya, betul? Begitu juga kita sebagai orang Islam. Kita sebagai orang Islam, hati kita sudah memiliki dua kalimat syahadah, la ilaha illallah Muhammadur Rasul. Kalau kita sudah memiliki dua kalimat syahadah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, disadari ataupun tidak, kita sudah tergolong sebagai orang Islam. Dan kalau kita sudah tergolong sebagai orang Islam, maka kita harus siap tunduk patuh di bawah undang-undang Islam. Setuju? Setuju? Kalau kita sudah memiliki dua kalimat syahadah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, berarti kita sudah tergolong sebagai orang Islam. Dan kalau kita sudah tergolong sebagai orang Islam, maka kita harus siap tunduk patuh di bawah undang-undang Islam. Setuju? Tapi sayang dan ironisnya di zaman sekarang, al-Islam mahjubun bil muslimin, Islam itu tercoreng dan ternoda ku jelema Islam kene. Mana bukti konkretna? Ulah tentah budak kota, budak kampung zaman kuari geus teu begieun kana ngaji aing nyaho. Betul apa betul? Betul apa betul? Al-Islam mahjubun bil muslimin, Islam itu tercoreng dan ternoda oleh orang-orang Islam. Mana bukti konkretnya di zaman sekarang? Jangankan di kota Pak, di kampung geus teu begieun jelema kuari kana ngaji. Benar teu? Di itu di Pandeglang asal SMP ngaji Quran di eureun Pandelai. Di dieu kumaha Pak? Di dieu kumaha di dia? Di itu asal SMP beta ngaji Quran di eureun Pandelai. Bener teu?
Mungkin sekarang kita enak, masih banyak para ustadz, masih banyak para kiai di sekeliling kita, masih banyak para alimin ulama kita, tapi mari kita tangguhkan 20 tahun, 40 tahun ke depan nanti. Siapa yang akan menggantikan para alimin ulama kita kalau bukan anak-anak kita? Betul? Betul? Punten Pak Lurah, lurah belum meninggal dunia, calonnya sudah banyak. Betul? Camat belum meninggal dunia, calonnya juga sudah banyak. Betul? Bahkan gubernur belum meninggal dunia, calonnya sudah banyak. Betul? Bahkan presiden sekalipun calonnya geus ngabadag, tapi ulama meninggal dunia, jangankan 20 tahun, 40 tahun sampai 50 tahun belum tentu ada penggantinya. Betul? Sedangkan cek Nabi mautul alim, mautul alam, meninggalnya seorang ulama, meninggalnya seorang ustad, mautul alam, ini tandanya hancurnya alam ini. Kalau sekarang kita masih dapat berpijak di muka bumi ini, langit masih setia memayungi kita, dia tanda nama sekitar loba kiai. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kalau kita kembali, agama itu undang, agama itu undang. Setiap agama itu mempunyai sejarah tersendiri, mempunyai histori tersendiri, mempunyai hitungan bulan tersendiri. Orang Kristen punya hitungan bulan yang disebut dengan bulan Masehi. Betul? Betul? Orang Hindu, orang Buddha punya hitungan bulan yang disebut dengan tahun Saka. Betul? Orang Islam punya hitungan bulan yang disebut dengan tahun Hijriyah atau yang disebut dengan bulan Hijriyah. Tapi sayang dan ironisnya cek Kangjeng Nabi, pada ad-dinu ghoriban fasayarji'u ghoriban fatubanil ghuraba. Islam pertama datang ke muka bumi ini diawali dalam keadaan asing. Setelah Islam terpancar ke seluruh penjuru dunia, Islam datang ke Jawa melalui Wali Songo, Islam datang ke Banten melalui Sultan Hasanuddin, Islam datang ke kampung-kampung kita. Apa kata Nabi? Fasayarji'u ghoriban, Islam akan kembali dalam keasingan. Survei membuktikan, ulah-ulah ngomong ke ngajina bulan Islam ngabadag jelema Islam nutinya karena bulan Islam. Betul? Betul? Coba aing nanya, bulan Islam bulan nu kahiji, bulan naon? Bulan naon? Juli saya tahu. Nah ini fasayarji'u ghoriban, Islam akan kembali dalam keasingan, Pak. Bahkan kalau kita lihat sejarah, Pak Lurah, saya waktu pulang dari Jawa membeli satu buku. Buku ini karangan Ahmed Deedat, seorang astrolog dari India yang berjudul dengan The Choice Muslim. Ternyata buku itu menerangkan, Pak, mengungkap sejarah tentang nama-nama bulan Masehi, mengungkap sejarah tentang nama-nama bulan yang diterapkan oleh saudara kita satu negara dari orang-orang Kristen. Itu ternyata semuanya punya sejarah, Pak. Seperti Islam, kenapa Islam meletakkan bulan pertama bulan Muharram? Ada sejarah, betul gak? Betul gak? Sama mereka juga. Seperti contoh, anu kahiji bulan Masehi bulan Januar, nu kadua, nu katilu, iya nyawa itu. Bawa mah ini di benang gaji kabeh. Ya, dengekeun. Ternyata dalam buku itu Pak Lurah, Januari itu diadopsi dari dewa Janus, dewa matahari, dewa yang memiliki wajah dua, hitam dan putih. Wajah hitam memandang ke masa yang telah berlalu, wajah putih memandang ke masa yang akan datang. Setiap dewa Janus datang, mereka menyambutnya di kuil-kuil mereka dengan apa? Dengan tiupan trompet. Setiap tanggal hiji Januari tahun baru, trompet di mana-mana, anak lurah mulai 5. Betul? Betul? Terus kapan itu dewa Janus datang? Ausatul Lail, pada pertengahan malam. Mereka sambut dengan apa? Dengan manaro, tempat api. Manaro itu isi makan. Asal katanya tina naro, manaro, tempat api. Mereka sambut. Bikin tempat api yang paling atas. Kurang dia pipinuan. Begitu pergantian tahun baru, kabeh nyeget petasan jam 12 penting. Saha? Hoi, saha? RW deui bah. Itu Pak, dewa Janus itu datangnya pertengahan malam, Pak. Mereka sambut dengan api. Nu nyeget petasan orang mana? Kurang dia kabeh para rumpul. Di mana kumpulna? Tahun 12 penting. Untuk apa? Untuk pergantian baru bari kararieu be. 10 9 heeh dek jam 12 teh ya. Tas ya dur.
doang nu heueuh tah sia tah isuk-isuk pamonyong-monyong pamuda aing keur peuting meuli petasan beak 500.000 cek pamuda teh nu gawe di mana di Jakarta atuh kumaha aing mah beak 1 juta nu iya beak 1 juta nu iya beak 500.000 nyambut tahun baru giliran urunan Rajab dia 200.000 tunas-tunas dia ya Allah ya Gusti ya dengekeun nu pertama Januari setelah Januari apa Februari itu diadopsi dari kata Pebrus Pak, dewa kesucian yang disembah oleh orang-orang paganisme sebelum masa peradaban Islam. Kalau dalam istilah Kristen Februari itu hari pembaptisan dosa umat-umat Kristen Romawi setiap tanggal 15 Februari hari Februari. Setelah Februari apa? Mars itu dewa perang. Setelah Maret apa? Aprilia, dewa kesuburan. Setelah April apa? Mei, dewi kecantikan. Setelah Mei apa? Juno, dewa hujan. Setelah Juni apa? Juli, Agustus, Julius dan Agusta itu nama pendeta-pendeta Kristen Romawi. Ayo dia Allah dia kabeh. Benar tak? Bahkan Pak sedih di zaman kuari banyak jelema anu salah paham dengan terjadinya Rajab, banyak orang yang salah paham dengan peringatan Maulid Nabi, betul. Tapi kadang-kadang kamu serikat hiji-hiji acan anu ngaharamkeun. Mari kita buka lembaran histori sejarah. Dulu orang-orang pagan, kupingkan biar tahu sejarah. Orang-orang Yunani paganisme yang menyembah Dewi Artemis atau yang disebut dengan dewa bulan. Kupingkan dulu sebelum masa peradaban Islam ada satu golongan yang disebut dengan golongan pagan. Mereka menyembah dewa bulan atau yang disebut dengan Dewi Artemis. Mereka cara penyembahannya, mereka sering mengadakan sesajen di kuil-kuil mereka. Dengan apa? Dengan kue bulat sebagai lambang bulan. Mereka kasih api di atas kue itu sebagai lambang cahaya rembulan. Mereka kelilingi 7 kali sambil memohon panjang umur. Naon eta nu kitu? Naon tanduk itu? Sok aya ulang tahun di dia sok aya. Dengarkan anu sok ulang tahun ka dieu aing dek nanya menang di mana dia. Ka dieu ditungguan ku aing. Lahir naruyuk jauh dia ulang tahun. Sok aya di dia sok aya. Dengarkan, ulang tahun itu berasal dari Yunani kuno paganisme, orang-orang penyembah Dewi Artemis atau yang disebut dengan dewa bulan. Orang yang menyembah Dewi Artemis atau dewa bulan, mereka sering mengadakan sesajen di kuil-kuil mereka. Dengan apa? Dengan kue bulat yang tengahnya dikasih api. Mereka kelilingi 7 kali sambil memohon panjang umur. Sebelum itu api ditiup, api dimatikan, mereka adakan permintaan request kepada sang dewa. Memeh tiup lilin, mereka memejamkan mata. Kieu, kapan diturutan teu dari dia. Benar tak? Memeh tiup lilin ya gila aing teh gitu. Bari perem ya. Gara-gara mementah heula cenah. Geus mementah tadi tiup. Indungna bapana sagala hore, polongok dia polong. Ya Allah ya Gusti. Orang-orang paganisme kenapa mereka memakai mediasi api? Dimatikan karena mereka meyakini setelah berdoa mereka matikan api, asapnya akan menghantarkan kepada sang dewa rembulan. Pan diturutan tak kurang. Benar tak? Islam gak alergi dengan budaya Pak. Al-aslu fil muamalah al-ibaha. Muamalah itu pada asalnya boleh illa ayyadulla dalilun ala tahrimiha, kecuali ada dalil pengharamannya. Kalau itu budaya muamalah masih bisa diintolerir oleh hukum Islam. Islam tidak alergi dengan budaya. Betul. Hari eta mah cenah ulang tahun geus ngajadikeun kebiasaan. Atuh isteuy budayana pake kan nu muslim. Nah piceun. Kumaha carana cenah Ustad? Orang kan ulang tahun teh mensyukuri panjang umur, betul gak? Mensyukuri panjang umur dengan cara Islam, betul? Ondang Ustad, ondang kiai jeung santrina. Kita naon? Tah ngaji Yasin, tah ngaji Tabarok, tah ngaji Waqiah, tah ngaji Ar-Rahman, ngan memeh ngadoa request kana Ustad. Ustad, tolong isolkan keberkahan Al-Qur'an buat anak saya supaya menjadi anak yang soleh. Tah gitu.
daripada teparugu dia. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday, happy birthday. Memeh beres ulang tahun jadi tuyul incu dia kabeh. Atuh teparugu dia. Dengekeun Pak, ieu urang ieu nan ieu. Heh, dengekeun. Eta teh lain budaya. Meletakkan api di atas kue. Berdoa, ditiup, itu bukan muamalah Pak Lurah, itu ubudiyah. Kalau muamalah Islam masih bisa intolerir. Kecuali ada dalil pengharamannya, tapi ini ubudiyah. Rajab lo baru ngaharamkeun, mulut lo baru ngaharamkeun, tapi ulang tahun ngajarkan kamusyrikan karena anakna Allah jelema nu ngaharamkeun kana eta. Aing anu pertama nu ngaharamkeun karena ulang tahun benon dia. Di babak dia paling penting ieu. Teu diondang dia Allah sabaraha teh nya geus kieu. Ya Allah ya Gusti. Islam gak alergi Pak. Bahkan punten Pak, kenapa saya berbicara Islam gak alergi dengan budaya? Dalam kitab Nihayatus Zain, Syekh Nawawi kumaha ngomongna? As-shadaqah an mayyitin biwajhin syar'iyyin matlubun wala yutaqayyadu bi sab'ati ayyam au aqalla au aksara. Itu Syekh Nawawi ya. Bersodakoh kepada mayit dengan syarat, dengan jalan syarat itu diperintah, tidak terbatas 7 hari, tidak terbatas 2 hari, au aqalla au aksara, deuk loba rek saeutik mangga eta tahlilan. Kan gitu dina kitab Nihayatul Zain ya. Wa yutaqayyadu bil ayyam, yang menjadi pembatas hari-hari hijina, duana, tiluna, tujuna, 40, 100, 1000. Cek Syekh Nawawi kumaha minal awaid, pakot awaid jamak tina adatun, itu hanya sebagian adat dan budaya saja. Berarti di sini menjelaskan Islam tidak alergi dengan budaya. Betul. Nu penting budayana diintolerir oleh hukum Islam. Monggo silahkan ulang tahun. Ari eta geus ngajadikeun budaya mangga Ustad cek ibu teh cenah atuh ulang tahun ngondang Pak Ustad beja ieu masih si dede mah nyanyian mah teu hareuneun. Heuh pan nyanyi be pan ibu-ibu mah pan bah zaman kuari mah bah anak nu ulang tahun indungna anu genjreh bah. Aing ge nyaho. Eta na Facebook anakna nu ulang tahun mamahna nu kieu na kueh cenah. Ih ya hooh. Anakna nu ulang tahun, anakna mamahna nu kieu ieu dina ieu kue, mamahna nu saleutik kieu. Sok panggih kue kabeh ge. Komo si itu mah makan jeung beureum tuh. Ih eta ustad cenah nyahoan cenah ari kitu ustad buka Facebook. Atuh gaul kolongo aing ge boga dia. Ya, dengekeun. Ari eta ulang tahun geus ngajarkeun adat mangga. Islam itu fleksibel, Pak. Mangga eta mah atuh nyanyi, ari hayang nyanyi mah kunaon? Islam kaya dengan budaya, betul gak? Islam kaya dengan seni, betul gak? Kita bisa baca sholawat, kiai baralik jeung santrina panggil anak-anak yuk kumpul yuk kita nyanyi bareng-bareng, dibaca kurang. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam, ya Habib salam, salawatullah alaika, Allah ya Nabi salam, salawatullah alaika. Ustad
hari kitu ulang tahun maca sholawat kunaon kitu ya dengan kenceng Imam Jalalus Suyuti mamin baitin aw mahallatin aw masjidin quri'a fihi maulidun nabi illa haffatil malaika, tidaklah satu rumah, tempat, masjid, musola dibacakan maulid nabi kecuali malaikat akan turun berkeliling di tempat itu. Ulang tahun baca sholawat berarti anak kita ulang tahunnya dikeliling para malaikat Allah subhanahu gitu. Daripada tebarugu happy birthday to you gue yang ngerti teh dia mah kuat lahirnya kan yuk cau pot ulang tahun gila ini betul atuh lahirnya gampang lahirnya kena nagawir teh ya hari petanggal jengkol dia pot ulang tahun bukan anti bukan tapi itu ubudiyah itu harus cara Islam. Komo orang memehnya Nabi salam alaikana dibaca kurang rawi nawalam mana dibaca hai ceng baca rawi walamma tamma min hamli sallallahu alaihi wasallam sya'rani ala masyhuril aqwalil marwiyah tuwfiya bil madinati syarifatil munawwarati abuhu Abdullah eta tatareh Rasul kumaha cek Kangjeng Nabi man warroho mu'minan pakaan nama ahyahu, barang siapa yang berbicara tentang tarikh biografis kisah hidup orang-orang yang beriman laksana dia menghidupkan kembali, berarti ulang tahun marhaba, ulang tahun baca ya Nabi salam alaika berarti ulang tahunnya menghidupkan kembali Rasulullah sallallahu alaihi waman qara'a tarikhahu cek Kangjeng Nabi barang siapa yang membaca tarikh kisah orang-orang yang beriman maka annama zarahu laksana dia berkunjung bersilaturahmi dengan orang itu. Ulang tahun baca sholawat berarti hakikatna anak urang keur silaturahmi jeung Kangjeng Nabi Yuna Muhammad min babil wasail hukmul maqasid mangga asal di ilmu itu ulah teparugu iya masuk macam-macam sok aya di dia ulang tahun tim lilin sok aya coba kadia aing nanya menang di mana tadi ya coba di RT deui budak ye mau diberaskin dia kayak hop ya RT deui budak masya Allah bah ya Allah ya Gusti mangga eta mah bunya arek ulang tahun mangga tapi dengan cara bagaimana ulang tahunnya tadi. Bagaimana ulang tahun anak kita ini supaya dihadiri Rasulullah? Baca kurang tarikh Rasulullah. Man warrafa mu'minan pakaan nama ahyahu. Barang siapa yang berbicara tentang tarikh biografis orang-orang yang beriman, pakaan nama ahyahu. Laksana dia menghidupkan kembali. Kalau kita berbicara tentang tarikh Rasulullah, berarti kita menghidupkan kembali Rasulullah. Ulang tahun baca sholawat, baca tarikh Rasul, berarti ulang tahun anak orang kehadiran ku Kangjeng Nabi Muhammad. Waman qara'a tarikhahu dibaca walam makna dibaca rawina maka annama zarahu laksana anak urang keur silaturahmi jeung Kangjeng Nabi. Alhamdulillah monggo ulang tahun tapi dengan cara setuju budaya yang sudah ada jangan dihilangkan budaya yang ada jangan dihilangkan betul tapi kita ganti kontennya gitu karena hese ini dek kumpul-kumpul jelema hese eta bah eta gitu makanya Syekh Nawawi ge tadi teh ari hijina duana tilu nama minal awaidi sebab eta tetep teu bisa dipungkiran eta budaya batur baheula ngan ieu budaya teh geus hook diganti kontenna ku para wali songo tak kitu makana wa yutaqayyadu bil ayyam minal awaidi pakot yang menjadi pembatas dalam sedekah orang yang meninggal itu minal awaidi pakot pembatasnya itu hanya sebagian budaya saja. Syekh Nawawi lalu ngomongna kita melihat hadirin hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita kembali. Bulan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mana tadi inna iddatas syuhur sesungguhnya hitungan bulan yang berputar dalam jangka 1 tahun isna asyara syahra itu ada 12 bulan fi kitabillah itu sudah menjadi ketentuan Allah yauma khalaqas samawati wal ard pada hari Allah menciptakan langit dan bumi ngan dininya minha arbaatun hurum cek santri mah ikut tetap setengah saking isna asyara utawi 4 bulan kang den mulyakaken cek budak santri setengah dari yang 12 bulan ternyata ada 4 bulan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu
salah satu mutawaliyatun yang 3 berturut-turut bulan yang dimuliakan oleh Allah, Dzulqa'dah, Dzulhijjah dan juga bulan Muharram, wa wahidun fardun yang 1 terpisah, bulan Rajab. Ternyata bulan Rajab ini adalah bulan yang dimuliakan oleh Allah subhanahu sampai cek Kangjeng Nabi bahasa lagi cek keterangan ulama wapi rojaba bisa bahina, apapun bentuk ibadah yang kita lakukan di bulan Rajab ini maka Allah akan lipat gandakan 70 kali lipat ganda di bulan Rajab. Sanggeus bulan Rajab bulan naon? Roah atau Sya'ban, wapi Sya'ban hisab imiatin, di bulan Sya'ban apapun bentuk ibadah yang kita lakukan di bulan Sya'ban Allah akan lipat gandakan 700 kali lipat ganda di bulan Quran ya Allah mereka jarang gede amat. Allah ngasih kita modal sekali deui, Allah mere modal sekali, Allah mere modal loba amat dek naon ieu. Ternyata sageureung dendek setor sisi teu bayar hutang nispusa bisa loba teuing hutang ya budak dia kabeh, waduh hutang loba teuing dibere baik tah cek Allah Rajab gerak dibere modal 70 kali lipat ganda. Kurang Gusti ieu macan kabayar hutang tuh Sya'ban 700 kali lipat ganda. Begitu naik buku urang 15 Sya'ban sakedeung deui ya urang dek setor buku sugan kabayar ku sabulan satengaheun insya dibere mod. Jawab dibere mod. Kubedas dibere mod. Dibere modal nganjel mah polongo mah beak ka modal-modal setan. Hari kitu jelema polongo beak ka modal-modal di modal. Bahkan aya bahasa kieu kupingkeun. Cek Kangjeng Nabi kumaha? In aradtumur rohah waqtal maut minal atsi. Jikalau kalian semua ingin mendapatkan kebahagiaan, selamat tina kahausan waktu paeh. Kabeh manusia begitu dia meninggal dunia dalam keadaan haus. Sakaratul maut dalam keadaan haus. Bahkan cek Kangjeng Nabi andai kata laut dunia ditaburkan karena tikoro jelema anu keur paeh nu keur sakaratul maut, niscaya laut dunia dihabiskan tidak akan pernah bisa menghilangkan rasa dahaga dan hausnya orang-orang yang sedang sakaratul maut. Lamun urang hayang salamet tina kahausan keur sakaratul maut. Nu kadua wal khuruj ma'al iman, hayang paeh mamawaim. Nu katilu wan najah minasyaiton, hayang disalamatkeun tina godaan setan. Kupingkeun dina kitab Sahih Qurtubi lamun tepat mah begitu detik-detik manusia meninggal dunia maka iblis dari masing dari maghrib kumpul di jasad kita. Anu ngarupakeun indung urang, nu ngarupakeun bapak urang, nu ngarupakeun bapak kolot urang. Begitu urang keur cekluk bagi inget di bumi alam, ditoel urang di kenca, di katuh. Nah, ingat keneh teh ka bapak. Ya Allah, bapak geus 50 tahun ninggal lagi kakarak panggih deui tatangkeupan. Bapak di mana bapak? Bapak mau di surga. Dibawa orang cenah di alam halusinasi ke surga. Dibawa ke neraka. Padahal itu tipu daya iblis semua. Terus bapak menek lempang nih. Bapak nggak mau berpisah sama bapak. Nggak mau pak. Nggak mau berpisah sama bapak. Pengen sama bapak masuk surga. Pengen. Iya bapak pengen sama bapak di surga. Gampang. Kalau kamu pengen masuk surga, iktikankan Yahudi dan Nasrani adalah agama yang terbaik. Begitu kita iktikankan dalam hati, Jol Ijrail nyawa dicabut, mati dalam keadaan kafir. Naudzubillahimin. Bapana gagal anu iblis dia. Jol indungna ana ummuka. Ya, aing teh indung sia. Barang mama ciri tatangkeupan. Paeh geus 20 tahun panggih deui jeung indung urang kumaha urang sonona jeung indung bener teu? Horeng iblis. Urang tatangkeupan jeung indung urang mama sekarang di mana? Mama mah di sorga nah, dideulekeun kana surga. Mah begitu indah pengen ikut sama mama. Dibawa ke neraka, enggak mau mama, enggak mau. Udah mama mau pergi ya. Jangan mama. Pengen ikut mama ke surga. Pengen mama pengen. Gampang. Iktikadkan Isa anak Allah. Begitu kita iktikankan Nabi Isa anak Allah, datang Ijrail, nyawa dicabut, mati dalam keadaan kafir. Naudzubillahimin. Sampai ulama berpendapat dalam hal ini, lamun aya jelema anu gering anu la yurja baruhu yang tidak diharapkan sembuhnya, disunatkan untuk ditalkinkan ku kalimah la ilaha illallah. Diharam wasat aceuli pamanah geus teu kuat teu inget di bumi alam bapak la ilaha illallah. Pelebah dia ya orang butuh anak
S2 minggir, dokter Andes minggir, S-Keprok tapi yang dibutuhkan dalam ini pada waktu ini anak kita yang mengerti dengan ilmu agama. Betul, betul. S2 minggir, pelbahannya minggir. Ya Allah, ya Yesus. Tapi yang dibutuhkan adalah anak kita yang mengerti dengan agama. La ilaha illallah. Kunaon kita ustaz kudu dibacaan la ilaha illallah. Pak, ulah-ulah lapan la ilaha illallah. Doang ulang waria. Iya ya. La ilaha illallah. Kan ulang kita ka bapak kita illallah. Jangan kan? Tapi itu spontanitas memori card kita sudah ada dari kecil. Betul? Betul? Orang keur dibawa ku Inggris di tengah jalan anakna hidang la ilaha illallah kataring deui ulapan eta ulah-ulah lapan la ilaha illallah Pak urang ngadenge lagu Elvi Sukaesih keur pamuda kajian geus kolot geus pisan kuari ngadenge deui inget keur ngajang si aing nya bener tak? Bener tak? Ih ngaranna ge memori nostalgia betul gak? Palurah kuari misalkan geus sabaraha umurna keur 20 tahun baheula ngajang ngadenge lagu Rapid kuari ngadenge deui inget teh inget palurah nah itulah nostalgia apalagi kalimah la ilaha illallah tak itu masya Allah makanya Pak hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala lamun urang hayang paeh salamet tina kahausan yang kedua wal khuruj mal iman hayang paeh mamawa iman nu katilu wan najah minas syaitan hayang disalametkeun tina godaan setan Kangjeng Nabi memberikan kita solusi fahtarimu hadhihi syuhur kullaha muliakanlah bulan-bulan yang dimuliakan oleh Allah yaitu bulan Rajab dengan cara apa kita memuliakan bulan Rajab di kasrati siyam dengan memperbanyak puasa di bulan Rajab puasa kamari puasa itu mala yutraku kulluh la yutraku kulluh lamun teu bisa kabeh ulah sok ditinggalkeun kabeh teu bisa 25 poe minimal menang 20 poe manja seuri loba teuing mala yutraku kulluh la yutraku kulluh kalau kita tidak mampu semua jangan ditinggalkan semua teu mampu 20 poe minimal menang 15 poe manja seuri kana loba teuing malah yutraku kulluh la yutraku kulluh mun teu bisa kabeh ulah sok ditinggalkeun kabeh teu menang 15 poe minimal menang 10 poe teu menang 10 poe minimal menang 7 poe teu menang 7 poe minimal menang 5 poe malah yutraku kulluh la yutraku kulluh lamun teu bisa kabeh ulah sok ditinggalkeun kabeh teu bisa 5 poe minimal menang 3 poe teu bisa 3 poe minimal menang 2 poe teu bisa 2 poe minimal 1 poe teu 1 poe acan polongo nu kitu mah atuh dia kabina bina ieu budak dieu pati hiji kitu meunah. Geus hadirin, ya, geus adi ngomongkeun burukna mah geus pada nyaoyeuh na kitab darlir lah. Geus ieu mah ngomongkeun hikmahna bae. Sampai Pak cek ulama sampai kieu, laisa id abul hasanah illa li hadhil ummah khassatan. Bulan Rajab sabaraha kali? Sabaraha ya, sabaraha lipat ganda? 70 kali lipat ganda, Pak. Sampai cek ulama laisa id abul hasanah, tidak ada yang namanya lipat ganda pahala buat umat-umat terdahulu. Umat baheula hirupna 500 tahun, umat baheula 700 tahun, 800 tahun hirupna, tapi sakali ibadah ngan ukur dibayar sakali ibadah ku Allah. Walaupun umurna panjang, tapi sakali ibadah ngan ukur sakali. Tapi umat Kangjeng Nabi Muhammad walaupun umurna pendek 60, 70, 80, 90, 100 tahun mod sanajan 100 tahun dalam masalah pahala kita tidak akan pernah kalah dengan umat-umat terdahulu. Kenapa sebabnya? Karena kita bangga punya bulan Rajab. Alhamdulillah 70 kali lipat ganda laisa id abul hasanah illa li hadhil ummah. Tidak ada yang namanya lipat ganda pahala buat umat-umat terdahulu. Umat-umat anu baheula mah ibadah sakali diberes sakal. Umat Kangjeng Nabi mah jangankan di bulan Rajab, di bulan-bulan biasa Bapak manja bil hasanati falahu asyru amsalihha. Satu kali berbuat kebaikan Allah akan lipat gandakan 10 kebaikan. Begitu datang bulan Rajab jadi 70 kebaikan. Masya Allah. Sakedeung mah di Jakarta nama barang balik kebeli mobil, kebeli motor. Ngumbarana mah sakedeung di Jakarta. Tah eta umat Kangjeng Nabi. Umat Kangjeng Nabi mangan sakedeung hirup di alam dunia nage. Paling 60, 70 tahun, 80, 100 tahun mod. Paling sakitu geus kata panggagahna geus sakitu. Tapi dalam masalah ganjaran kita tidak akan pernah kalah dengan umat-umat terdahulu. Makanya orang diberi modal tadi tah. Nya, makanya Rajab deuk nyucikeun bad. Jawab, Rajab deuk nyucikeun bad.
Saban nyucikan hati ke kedeng di bulan Saban. Ayo orang jeung dulur jeung tetangga saling mengikhlaskan. Mungkin di sini banyak orang yang pernah salah paham di antara kita, orang yang beda dukungan, orang yang beda dengan segala-gala. Tapi kita di sini berbeda pilihan, di sini kita berbeda pendapat, tapi di sini kita kumpul mengagungkan Allah yang sama, yang sama-sama kita sembah. Betul? Kita kumpul di sini, kita boleh beda dengan yang lain, boleh beda pendapat, boleh beda beda pilihan, tapi kita di sini mengagungkan Nabi yang kita nabikan bersama. Betul? Bahkan mengharapkan dari sapaan dari Nabi yang sama. Di luar kita beda, tapi di sini kita satu tujuan untuk Allah Subhanahu. Makanya mudah-mudahan tambah bersatu. Amin. Amin. Tambah bersatu semuanya. Amin. Kan cek palurah teh ya bisik aya masalah cenah dulur bae bereskeun masing-masing nya sobab ieu kuali palurah loba ieu palurah terlalu banyak ini orang terkontaminasi dengan kabar-kabar medsos sekarang. Masya Allah kumpingeunnya ieu ti abdi ya ieu ti abdinya dina kitab Tasri al-Jinai al-Islami juz kedua halaman 329 lamun telepat mah Syekh Abdul Qadir Al-Audah ngomong kieu. Urang supaya ulah kaprovokasi maksudna mah ya. Ya. Ma'a annal adalah syartun min syurutil imamah illa anna ar-ra'yar rajih fi madahibil arba'ah wa syi'ati zaidiyah huwa tahrimul khuruj 'alal imamil fasikil fajir walau kanal amru bil ma'ruf. Kepingkan? Ma'annal adalah sesungguhnya keadilan menjadi syarat untuk menjadi pemimpin. Illa anna ra'yar rajih hanya saja ada pendapat yang unggul di kalangan madhab yang empat. Ieu madhab empat. Maliki, Hanafi, Syafi'i, Maliki, Hanafi, Syafi'i, Hambali. Empat madhab sepakat bi madhahibil arba'ah illa anna ra'yar rajih hanya saja ada pendapat yang rajih dalam kalangan madhab yang empat wasiati zaidiyah Syiah zaidiyah ieu anggur pendapatna ye jeung ahlu sunnah naon pendapatna huwa tahrimul khuruj alal imamil fasikil fajir haram hukumnya berbuat makar kepada pemerintah fasik walaupun curang walau kanal amru bil ma'ruf walaupun dengan dalih amr bil ma'ruf elatna li annal khuruj alal imam karena berbuat makar kepada pemimpin yu'addi adatan ila ma huwa anqara bihi akan mendatangkan kekacauan yang lebih kacau dari sebelumnya. Ieu mazhab nu ngomong ieu lain kula mazhab nu ngomong ieu dengarkan li annal khuruj alal imam karena berbuat makar kepada imam yu'addi adatan akan mendatangkan secara adat naon ankaro inkar kacau mintalik kekacauan yang lebih kacau dari sebelumnya wa bihadza ditauqidan dianggap wa bihadza dengan sebab ini yang taniun nahyu kecegah tanah oleh munkar pelebah dia mah elatan kedua li anna masruqahu karena syarat untuk menegakkan nahyu anil munkar la yu'addil inkar ila ma huwa anqar bihi jangan sampai mendatangkan kekacauan yang lebih kacau dari sebelumnya ila sabkin dima adanya pembunuhan wa tirabil bilad memperhimpit negara wa tauhinil amni melemahkan keamanan yang paling ditakutkan wa hadmin nizam runtuhnya tatanan yang ada ngomong amar bil ma'ruf tapi negara revolusi naudzubillahi min Indonesia jangan diacak-acak. Yang mendeklarasikan Pancasila siapa? Hasyim Asy'ari. Murid siapa? Murid Syekh Khalil Bangkalan. Syekh Khalil Bangkalan murid siapa? Murid Syekh Nawawi. Kuari datang ngomongkan syariah hari itu Syekh Khalil Bangkalan teh nyahoan karena syariah. Jawab. Kuari darah datang ngomongkan bab syariah hari itu Hasyim Asy'ari teh nyahoan karena syariah. Wali Hasyim Asy'ari. Betul. Awas hadirin yang dimuliakan oleh Allah cukup kurang tuturkan kolot urang. Tuturkan kolot urang, tuturkan para alim ulama kita. Adapun urang cenah misalkan atuh inkar belah nya gitu. Ayeuna sagede saha Habib Rumpi naon teh nyahoan kana munkar. Abu Yahudi ge ngawalikeun, bener teh? Abu Yahudi ngawalikeun. Hari kitu Abu Yamuh tadi teh nyahoan kana munkar. Katalar Quran, hadis Bukhari Muslim katalar puasana di umur 16 tahun sampai ka kuari. Naon teh nyahoan kana munkar. Awas, jangan terprovokasi. Ya, li annal khuruj alal imam, kupingkan. Li annal khuruj alal imam karena keluar berbuat makar kepada pemimpin yu'addi
i'adatan ila ma huwa ankara bihi, akan mendatangkan kekacauan yang lebih kacau. Wa bihadza, dengan sebab ini yamtaniun nahyu, tercegah nahyu anil munkar, li anna masrufahu, karena syarat untuk menegakkan nahyu anil munkar la yu'addil inkar ila ma huwa ankara bihi, jangan sampai mendatangkan inkar yang lebih inkar dari sebelumnya. Di taukidan, di bayanan, ila sabkin dima, adanya pembunuhan. Yang kedua, wantirobil bilad, memperhimpit negara. Yang ketiga, watauhinil amni, melemahkan keamanan. Yang ditakutkan wahad min nidham, runtuhnya tatanan yang ada. Revolusi, acak-acakan negara doang Timur Tengah. Betul. Makanya Indonesia cukup kita ikuti para ulama terdahulunya. Ulama, adapun orang nahyu anil munkar sadaya nage ngaji iya, ngan orang cara bergerak masing-masing punya hak, punya tingkah, ngan orang ikuti para alimin ulama. Insya kenapa kalau saya tadi harus berbicara Timur Tengah satu bahasa, betul, Timur Tengah satu agama, betul, tapi mereka satu bahasa satu agama, tapi di sana banyak negara, betul, tapi di Indonesia banyak agama, betul, banyak pulau, betul, banyak suku, betul, suku Sunda, suku Jawa, suku Minang dan lain sebagainya, tapi hidup dalam naungan satu negara, NKRI, Negara Kesatuan Republik Indo. Ulah ngomong-ngomong duit 10.000 lamun rugina sajut. Gitu darul mafasid muqaddamun li jalbil masoleh. Tak kitu langgeus. Ngaranna ngaji usul fikih tak kitu. Atuh dasarna ge dak aing teu hobi kana si lurah ieu. Heuh dasarna ge gagah kitu. Tapi lamun ditonjok lurah, urusanna ieu rusak aya, acak-acakan negara ieu. Ieu kelurahan. Nah, kalau bade orang gurunya siasah, kumaha carana? Betul? Jadi orang jangan seperti itu. Tingali orang ISIS alasanna naon? Menegakkan hukum Allah. Suku Suriah jeung suku Kurdi perang geus 40 tahun teu beres-beres kabeh. Iya Allahu Akbar, itu Allahu Akbar. 7 bulan kemarin Syekh Ali Al-Huti meninggal dunia. Satu madhab Imam Hambal kabeh ge eta Suriah jeung suku Kurdi. Madhab Imam Hambal bah eta sadayana ge bah eta. Kamari perang 7 bulan kamari. Jumat mereka bareng-bareng ke masjid, yang ini ke masjid. Habis Jumatan mereka perang saling bom. Yang meninggal siapa? Syekh Ali Ramadan Al-Huti yang mendeklarasikan Habib Lutfi sebagai ketua Thariqah. Beliau meninggal di bom. Non Indonesia hayang kitu. Indonesia hayang kitu. Geus tuturkeun para alimin ulama. Yuk kita musyawarah, sareng musyawarah. Sebab manusia kabagi tilu, hiji rajulun, nu kadua nisfu rajulin, nu katilu wala syai'a. Siapa itu rajulun? Deulna ta'lim man lahu ra'yun saibun, orang yang punya pendapat, dia pinter, dia hebat, wa yusawiru kami daek musyawarah jeung batur. Lamun jelema geus daek musyawarah jeung batur, berarti naik narima pendapat batur kakarang ngaranna lalak. Nu kadua nisfu rajulin, saparoh laki-laki. Naon saparoh laki-laki? Bencong. Siapa dia? Man lahu ra'yun saibun. Jelema nama pinter, jelema nama gagah, kitabna loba. Tapi lamun keur musyawarah payah sekuti cicing. Tapi kadang-kadang keur musyawarah sok mawa maneh bae kajian pinter, kajian ustaz, kajian kiai, kajian lurah, mawa maneh mah nu kitu ngaranna bae. Terakhir wala syai'a, lan ora suwiji-wiji iku maujud. Naon eta? Teu kasubun lalaki, teu kasubun bencong. Lalu sia diajak ngariung, tidak diajak ngaji, oga, gotong royong, komo, musyawarah, ulah, berjamaah, oga, laler dah begitu mah. Ya, kesempatan hadir yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mumpung banyak para alimin ulama, Pak, para kiai, magahan anak orang ikhlas kajian teu digaji. Kadang-kadang ngaji ustaz di nu kiai 1 tahun 2 tahun 3 tahun 4 tahun najis bebas di ditu mah ngolol-ngolol panggil lain. Jadi kumaha di dieu, Pak? Jawab deh nu bener dia. Eta ngaji di ustad di ditu 1 tahun 2 tahun 3 tahun eta palurah teu kolol-kolol teh di ditu mah eta kan ustad eta. Bener teh? Ari dia kumaha dia? Heuy, di dia kumaha dia? Teu doang ka sakola teh kata sia. Isuk-isuk anak randek sakola, anak anu sakola indungna anu jelek di zaman kuari. Bener teh? Bener teh? Isuk-isuk geus dangdan. Ka mana mah? Rek nganteun si Dedek cenah ka sekolah TK. Waduh. Anak anu sakola TK indungna anu geng nu genjeleh isuk-isuk geus dangdan. Ibu-ibu zaman kuari datang ka hareup imah dek nganterkeun si Dedek. Memeh nganterkeun si Dedek selfie heula na hareup imah kieu cekrek beh. Anakna di dieu, mamahna anu kieu. Ayo dia sok pamit wae dia.
genjeleh teh genjeleh gitak-gitak teh makana aing malah ulin ka sakola teh lain geus ngadeuh si dede aing mah geus ngadeuh anak nu bae heueuh lain geus ngadeuh si dede aing mah geus ngadeuh indung eta lah geu aranjeleh jasa masyaallah geus geulis geus medok dek turun ngantekeun si dede hujan gede lebok teh dia bapak nak keur molor di udang-udang bapak hudang pak hudang dek naon yang ngahudangkan aing iya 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 mumun mimin suntia ih rodiah ih dihudang ke dek naon yang ngahudangkan aing antekeun si dede bapak antekeun si dede ya Allah ya Gusti bapak na hudang antekeun motor di payungan anak aja hujan gede nu gablek motor ngantekeun anak ka sekolah TK mawa motor betul yang punya mobil ngantekeun anak ka sekolah TK mawa mobil betul bahkan teu boga motor teu boga mobil rela indungna payungan anak datang ka sekolah TK tapi geus magrib hujan Allah anu ngaranna kolot nganterkeun anak datang ke Majlis Taklim betul ya Majlis Taklim heula man aroda ayyakuna ibnuhu aliman saha jelema anu hayang boga anak anu pinter buka hiji ayyura'yal qurba'i minal fuqaha payam bagi jawaban pantas maringgal ayyura'yal qurba'i minal fuqaha kudu ngaraksa siapa yang dijaga siapa yang kita jaga qurba'i minal fuqaha orang-orang yang sedang merantau mencari ilmu gigih hayang boga anak pinter agungkeun para santri aya santri bere duit aya santri bere rokok santri teu boga duit agungkeun bere beas segala macam lamun hayang boga anak anu lamun santri teh kudu dibere duit komo guru dititipkeun ku dari kitu malah ulah seueur aing serius yang ngomong ieu esok nitip ngana ustaz esok bener sih pan tilu teh man aroda hariman eta huruf syaratnya banyak jajeng usul fikih mah idan tapasartu in tapal masuk kitu lin lamun syaratna acak-acakan nu disyaratkan nah ge acak-acakan syarat lamun hayang budak anak pinter titipkeun heula kana ustaz geus kitu bae esok nitipkeun esok lamun esok alhamdulillah ustad geus nitipkeun cekap tak encan nu kadua wa yukrimahum wa yu'adzimahum mulyakeun agungkeun ustad jeung kiaina kumaha cara ngamulyakeunna intip ku dia roko naon ustad kolongo dia heueuh ih serius aing mah budak yo bener roko naon roko rambeuh ustad di dia ngarok kudu ngarambeureun nurunkeun pasaran aing di dia ustad yo ngan kula percaya ke orang dia indungna bapana geus ngajingjing si dede sore-sore dek ka mana bapak rek ngantekeun si dede cenah ka Pak Ustad artana pandangan kencan naon rokok jang paus cek mamahna bapak bere ku teh Pak Ustad ngan ukur ngarokok doang jeung meureun sokop meuli kop mantap dek leumpang digorogkeun keneh bapak kira ulah wakal leumpang bere teh Pak Ustad ngan ukur ngarokok doang jeung ngopi jeung ngarokok teu jeung biskuit mah teu ngeunah ulah seueur aing mah serius yo ka Indomaret tah meuli bisko deuk leumpang digerogkeun keneh bae piraku Pak eta Pak Ustad kan ukur ngarokok jeung ngopi ngabulak karena biskuit piraku teu dahar naon tuh naon mawa beas obat karung nganterkeun anak ka ustad sedang dia sakitu ge ustad geus salat magrib jeung magan budak leutik geus boga beas lin rokok boga amplop boga si dede nu tadi dititipkan mana? Abdi Pak Ustad kadi-kadi kasep tadi dia mah kunaon cenah si dede mah si dede Abdi Pak Ustad kadi dia mah ih semangat geus hiji nitipkeun nu kadua ngamulyakeun anu katilu wa yu'tiyahum syai'an asal kalamna wa ayyutiyahum syai'an lan arab nyata ngawehakeun ieu si uang hum ing qurba'i minal fuqaha syai'an ing suwiji-wiji syai'an deuleuh na tengahna dina sarahna naon eta syai'an ayata sodaku sodak sasalaman beng dia tinggal kokna deung gue hese par saing mah sasalaman beng nu pedas sasalaman beng no salaman bengkok amplop sih itu waduh tidak amplop sih aing mah pangogah-ogah ada geus ceramah diberi amplop teu jangan makan amplop iya aing lamun geus ceramah asup kana mobil datang ka jero mobil amplop disobekeun dibalangkeun ku keluar amplop lah jeung naon tuh penasaran aing balik tuturkeun ku dia hop mobil aing gulung amplop rajang dia tahu
Iya mah kadang-kadang cek Ustaz, anak-anak mohon Pak Ustaz urunan listriknya 5.000 be bantuan kan kakak, mohon Pak Ustaz doang nu heueuh eta 40 nu ngaji di nu Ustaz nu bayar listrik kiluan guru dia Ustaz gitu be mah polongo dia. Oh bayar listriknya 5.000 nya mohon Pak Ustaz. Oh di jalan kena lumpat mana mama nonceng tah bayar listriknya ku Pak Ustaz sabaraha 5.000 mama 5.000 mohon cek Pak Ustaz ge 5.000 mama jual be bapak nanti jual imah aya naon dia ceng gogorowokan bae tah bayar listrik ku kakak ku Pak Ustaz sabaraha 5.000 cek bapana kumaha pindah dia ngajina ulah di dinya. Aya nu kitu aya nu kitu aya lamun ayah bawa ka dia disenakalkan ke karena kursi dicekengkeun jelema kitu mata bebelian teuing dia SMP biak sabaraha juta dia perkara dunia ngabiayaan anak wah ngomong rugi bener tak SMA biak sabaraha juta ngabiayaan anak jelema ngomongkan rugi bener tak tapi ngaji Quran manfaat dunia akhirat urang paeh ngecepat diajikeun ku Quran nu wani bayar ustaz sabulan 50.000 nu wani karunya dia Ustaz lembur aing orang tukang ceramah tiritu menang ti dia doang nama ipo terus makan hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan geus eta mah ngaji hiburan mudah-mudahan apa yang saya sampaikan ada manfaatnya buat semuanya amin. Rajab pikeun nyucikeun badan, Sya'ban pikeun nyucikeun hate, Ramadan pikeun nyucikeun ruh urang. Badan suci, hate suci, ruh suci. Idul Fitri kembali kepada kesucian. Ternyata untuk mendapatkan Idul Fitri masa training menyucikan badan di bulan Rajab, masa training menyucikan hate di bulan Sya'ban, menyucikan ruh di bulan Ramadan kakaran Idul Lebaran umum dan itu tarawih di Lebaran, itulah puasa ke Lebaran, tapi syar'ina Idul Fitri anu dihampura dosa pilih orangnya betul. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, itu saja barangkali yang dapat sampai. Heuy, dieu keula. Aing ampun ya budak dia ya. Anu balik teh heula didoakeun ku aing salakina nyandung dia. Dieu keula. Dek ngadoa ya banyak hapunten bahaya bisik abuh itu ngadoa aduh aing geueuh nya bo kupingkeun bo ngadoa 40 jelema diaminan mampu muka pintu langit kekuatan doa kita laksana kekuatan wali kutub betul urang mah ngadoa kudu 40 wali kutub mah saurang muka pintu langit urang mah kudu 40 makana mukhul ibadah ieu bukurna ya urang ngadoa heula ulah kabari dieu kabina-bina ya budak dia. Allahumma salli wa sallim aminan ayat 40 lebih ya. Allahumma salli wa sallim fil awwalin wal akhirin wa barik wa sallim wa radhiyallahu ta'ala an sadatina ashabi sayyidina rasulillah ajmain amin alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad la ilaha illallahul halimul karim la ilaha illallahul aliyyul azim subhanallah rabbil arsyil azim walhamdulillah rabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik wal ghanimata min kulli birrin was salamata min kulli ithmin wal ismata min kulli dambin la tada' lana fi maqamina hadza dzamban illa ghafarta. Jangan tinggalkan kami di tempat ini ya Allah kecuali Kau ampuni seluruh dosa-dosa kami ya Allah. Wala hamman illa farajta, tiada kebingungan kami menghadapi kehidupan kecuali berikan kami jalan keluar ya Allah amin. Wala jahlan illa alamta, tiada kebodohan yang kami punya ya Allah kecuali kami berikan ilmu pengetahuan amin. Wala maridon illa syafaitah, tiada sakit yang melanda badan kami ya Allah kecuali berikan kami kesembuhan ya Allah. Wala ilman illa anfa'atah wala rizqan illa baroktah, tiada rizki yang Kau anugerahkan kepada kami ya Allah kecuali berkahi rizki kami ya Allah. Wala maksudan wa muridan illa hasaltah, tiada maksud dan tujuan yang kami ingin ya Allah illa hasaltah kecuali Kau hasilkan maksud dan tujuan kami ya Allah. Dengan hurmahnya Nabiyyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa bi barakati auliyaika ya Allah qutbin nujaba wa qutbin nuqaba wa qutbil abdal wa qutbil akhyar wa qutbil autad wa qutbil afrad wa khususan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani nas'aluka ya Allah min barakatihim wa karamatihim wa ma'unatihim hasil biha maqasidana. Nas'aluka ya Allah min barakatihim wa karamatihim hasil biha maqasidana
wa balligh muradana bil khair wala qur'anan illa hafadta wala waladan illa barakta. Tiada anak yang Kau anugerahkan kepada kami kecuali berkahi anak-anak kami ya Allah. Berkahi anak-anak kami ya Allah. Jauhkan anak-anak kami dari fitnah akhir zaman ya Allah, dan jadikan anak kami sebagai pembela nanti kami sebagai orang tua di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Barang Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadana wa hasil maqasidana. Allahumma barik fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna wa hasil maqasidana. Allahumma barik lana fi Rajab wa ballighna Ramadana waghfir lana dzunubana. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasallim walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.